warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad ibni sayyidina abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Faya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadirin hadirat, ahli majlis ilmu, ahli majlis zikir, ahli majlis salawat, ahli majlis kasayan anu hadir dina ieu gempangan anu mulia, alhamdulillah dina ieu saat urang sadayana tiasa patepung lawung, patepang wajah, paamprok jong. Riung mungpulung dina majelis nu agung, urang insyaallah nampi mangpirang-pirang kasayan ti Allah, nampi walas asih Allah insyaallah, sadayana nampi barokah ti Allah insyaallah, sadayana nampi pangampura Allah insyaallah, oge sadayana nampi ganjaran-ganjaran nu pohara ti Allah Ta'ala, ladang amal soleh urang sadayana insya Allah. Oge urang sadayana anu gaduh kapalai ya, boh urusan dunia, boh urusan akhirat, insya Allah melalui majelis nu agung sapertos kieu dikabulkeun ku Allah. Terutami Kang Mulyana sareng Teh Devi. Dulur urang anu janten vokal, anu janten front terdepan dina wasilah ngawujudna ieu acara anu mulia, yakni dina raraga tasyakur bin nikmah wireh putrana, yakni Jang Maulana parantos rengse dihitan, yakni Ibu Ramana boh putrana alhamdulillah tos tiasa ngalakonan perintah Allah, terus tiasa ngalakonan sunnahna Rasulullah sallallahu alihi wa alihi wa sallam. Yete bahasa anutos ilaharmah ya, diurang bahasa nate sunatan. Anu nyunatanana kan disebut anu nyunatan. Nyunatan mah eta gawe anu nyunatan, jalma anu ngajadikeun sabab anu disunatan bisa ngalakonan sunnah. Ari bahasa sunatan tina bahasa sunnah. Di
Tapi dia timbul pertanyaan, nah hari disunatan teh sunnah atau wajib? Sebab dina keterangan fikih para ulama bahwa hukumna khitan teh wajib. Rek lalaki, rek awewe. Awewe ge wajib. Jadi mun teu disunatan awewe ge dosa. Saha nu can disunatan di dieu? Ya. Jadi istri oge disunatan wajib. Ngan pameget mah wajib depan aya pakuat pakait. Di antarana pakuat pakait teh ujung ngahilangkeun tempat nyangkrungna cai kahampangan anu hukumna najis. Oge bisa jadi penyakit. Nah, hari istri mah da teu pekuat pakait jeung urusan eta. Anu wajib we kitu. Di sunatan. Hukumna ceuk fikih wajib. Tapi naha henteu wajiban? Tapi di bahasa kenana sunatan ay wajib matulah sunatan wajib makuduna wajiban gitu kan, tapi nah ibu sunatan ay nu mikir mah ya tangtu tak tanya nu mikir mah ay nu tara mikir mah teh hayang tak tanya gitu naon sababna heuh da teu nyaho-nyaho acan atuh dengarti tah pangna disebut sunatan dia sunnah teh bahasa sunnah teh ya aya sababaraha istilah kahiji istilah sunnah teh hartina teh adat. Aya bahasa sunnatullah. Naon sunnatullah teh adatna Allah. Kabiasaanana Allah, kitu kan? Adatna Allah teh ieu disebut sunnatullah. Aya deui bahasa sunat teh sunnah cek ahli hadis. Kumari sunnah cek ahli hadis. Ari sunnah cek ahli hadis mah sakur-sakur dauhan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta sunnah. Kan rek nu wajib, rek nu sunat. Sakur-sakur amalan-amalan perbuatan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta sunnah. Rek amalana teh nu wajib, rek amalana teh nu sunat. Kan? Naon deh. Tuh. Nu disebut sunat teh sakur-sakur amalan-amalan sahabat anu teu kantos diamalkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tapi eta amalan sahabat teu dilarang ku Nabi. Okay.
Eta amalan sahabat tedi inkari ku Nabi. Komo lamun ku Nabi di advisma, ku Nabi di pasihan penilaian kan langsung jelas eta mah. Ieu mah upami Nabi teu masihan pengingkaran we kitu. Karena naon nu diamalkeun ku sahabat Nabi dina waktos Nabi jumeneng keneh sabada diangkat janten rasul. Maka ku ayana Nabi teu mengingkari teh ieu teh tos merupakan bahwa Nabi mengiyahkan karena eta amalan naon sababna karena sakur-sakur anu dilarang ku Nabi kan mustahil Nabi henteu ngalarang pan Nabi teh utusan Allah pasti ku Nabi teh dijelaskeun mana anu haram, mana anu makruh, mana anu wajib, mana anu sunnah, mana anu nah. Ya, asal ku Nabi teu dilarang we, sahabat ngamalkeun, gitu kan? Eta teh geus mangrupakeun sunnah, anu disebut sunnah taqririyah. Aya sunnah teh qauliyah, ucapan. Aya sunnah teh fi'liyah perbuatan dengan aya sunnah teh takririyah naon takririyah teh takririyah teh nyaeta amalan-amalan sahabat anu ku Nabi teu pernah dicontohan dilakukeun ku sahabat di zaman Nabi Nabi na tos diangkat janten Nabi kita ku Nabi teu diingkari seolah diiyahkeun apalagi lamun aya langsung pengiyahan ti Nabi komo eta mah ta ieu disebut sunnah takririyah tuh ta ieu sunnah ceuk ahli hadis aya deui sunnah teh cek ahli fikih kumari sunnah cek ahli fikih ai sunnah cek ahli fikih mah naon-naon anu diparentahkeun ku pangeran kan anu parentahanana henteu tegas ieu mah hanya mangrupakeun himbauan kan anu sakira-kira mun dilakonan diganjar nu ngalakonanana lamun teu dilakonan moal disiksa anu teu ngalakonanana ta ieu sunnah ceuk saha ceuk ahli fikih nah tari ieu masalah di sunatan ieu hukumna teh ieu teh sunnah ceuk nu mana. Ari sunatan di dieu lamun nilik ka eta budakna anu disunat maka sunatan di dieu bisa asup kabeh istilah sunnah nu tilu sunnah ceuk fikih asup da memang nya sunat keur budak mah wajib sote geus bale. Sakur nu wajib kanu geus baleg kanu can baleg mah hukumna sunat weh ngan salat fardu nu 5 waktu keur nu can baleg mah sunat saum Ramadan keur nu can baleg mah sunat sagala rupa anu disebut wajib di mana dilakonanana ku jalma nu can baleg eta hukumna sunat eta si ujang di dieu nu disunatan geus baleg acan pan rata-rata anu disunatan macan baraleg gitu nya anu disunatan geus baleg mah rata-rata mualaf nya nah, mualaf mah teu meunang disebut sunatan wajiban nu kitu mah ceuk fikih
ya cek pikir ieu mah tak ari ieu mah kusabab can balik najan dina keterangan bahwa hukum khitanan teh wajib heueuh wajib sateh teukeur anu geus balik. Jika nyaritakeun salat fardu lima waktu we pan keur kaidah umum mah hukum umum nya fardu ain fardu ain sate keur nu geus nalik tah kitu. Nah jadi lamun nilik kana ilmu fikih cek hukum fikih budak teh disunatan teh hukumna sunnah memang kena teh kan disebut lagi sunatan kena yaitu sunnah cek fikih. Kumari sunnah cek ahli hadis kena deh. Apa ahli hadis mah nyakup sunat nyakup wajib. Lu disebut sunnah teh. Sunnah cek ahli hadis mah sunnah rasul. Ahli sunnah rasul teh nu wajibna anu sunatna gitu kan. Sunnah rasul. Itu sunnah cek ahli hadis mah. Jadi cek ahli hadis asuh. Ada eta cek lugo, cek bahasa pan sunnah teh adat cenah dages ngabudaya. Dihitan mah nya, di mana-mana geus ngabudaya. Malah ayeuna mah apan? Kajenting orang Kristen oge ayeuna mah di mana-mana loba anu disunatan. Ngan ari batur rumah dasarna teh hayang sehat, gitu kan? Ari urang mah dasarna teh iman we ka pangeran, turut tumut kana aturan pangeran. Ngan si horeng teh geuningan. Dina aturan pangeran teh aya sehat. Geuning ku batur mah kapangih, gitu kan? Di hiji nagara baheula aya anu eta mah sanagara we diinstruksikeun ku pemerintahna ku presidenna kudu disunatan lalaki no sabab kajadian lobana awewe anu kanker rahim. Barang diteliti ternyata adalah tina penyakit anu ditularkeun tina dakar pameget ya. Anu eta dakar pameget teh pan teu disunatan aya kulupan tina kahampangan seringna kahampangan nyangkrung di dinya teu kapiceun ukur ku tisu kan di orang barat mah biasa cecewok ku tisu teh kitu pan urang mah jadi jipen ya ya tadi dinya teh panyakit teh yang kerung nate gitu di mana bersetubuh jeung istri akhirnya penyakit menular karena rahim istri nak dibawa ku sperma kan atau bisa diselamatkan seluruh anu diparotong rahimna gitu kan akhirnya itu bisa boga anak tuh nya diinstruksikeun. Nah ari urang Islam ada tiba heula di piwarang nage lain ku jelema tapi di piwarang nage ku Allah nu ngadamel jelema Allah nu nyiptakeun alam semesta Allah nu maha uninga kan kana kamaslahatan keur hambana. Orang Islam mah najan teu mikir oge naon fungsina naon hikmahna keun bae asal ngagugu we ka pangeran. Batur mah ripuh mikiran lagi ujungna gorehel ka pangi. Oh, geuningan. Eta teh dihitan teh kitu. Oh, geuningan. Nah, kaparangih. Tuh. Nah, gitu. Nah. Tapi cek fikih ieu hukum sunatan kena na kanu jadi bapana kawali na eta anak nu ngurus eta budak hukumna teh jadi wajib ya
lain wajib tina sisi nyunatanana, tapi wajib tina sisi taklim, wajib tina sisi taklim tarbiyah, ngajarkeun bagbagan agama kanu jadi anak, hukumna wajib. Anak diwarah bab sholat gitu kan, diurukan bab sholat. Nah jang ker eta budak mah sebenarnya sholatnya can wajib. Ngan bapak nama nah jang eta budak can balik can wajib. Wajib ya bapak menama ngawurukan budak kena bagbagan sholat. Wajib merintah anak saum gitu ngawarah. Wajib bapana ngawarah anak awewe na kudu make jilbab kaluar, walaupun ieu budak masih keneh can can balek. Nah wajib bapana ngadidik anakna supaya anakna ulah nincak kana dosa, supaya anakna ngajauhan maksiat, walaupun eta dosa teh keur budak nu can balek mah can haram. Tapi bapakna wajib ngadidik. Lamun teu ngadidik bapakna kumaha? Ya dosa bapakna. Walaupun keur budakna mah teu do, teu dosa. Jadi keur budakna mah sunatan, tapi keur bapakna mah nunyunatan naon? Wajiban. Nilik kana fikih. Kahartina teh? Atau hees atau maji isuk-isuk hees Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tukang terbang kemana ya Masyaallah. Tuh aya sunatan aya wajibah. Ari khitan eta sunnah anu nubiyatnya bab hukumannya geus dijelaskeun. Boleh jadi ya jadi wajibnya eta keur jalma anu geus geus balek tea, maka nu geus balek mah dihitan teh sanes sunatan tapi wajiban, seperti mu'alaf anu geus balek anu asup Islam lalaki, maka rek lalaki rek awewe dihitan teh hukumna kumaha? Wajiban, lain sunatan. Dina lebet eta khitan, dina lebet eta disepitan, disunatan tea, pinuh ku hikmah. Di antara hikmahna naon? Di antara hikmahna nya eta Allah Subhanahu wa taala menghendaki hambana supaya sehat. Dan supaya sehat. Jadi ti budak keneh. Ya. Di budak keneh hal-hal anu ngajadikeun hambana sehat ti budak keneh ku Allah taala supaya diterapkeun. Mati numawi hitan teh ulah ngadaguan gede. Ulah paling tidak hitan teh paling tidak ya umur bangsa 4 tahunan nincak kana 4 tahun kan. Mencakana 4 tahun. Begitu rek asup umur tamyiz, bus kana umur tamyiz didinya dihitan, alus dihitan. Naon sababna pangna dihitan alusna tuh didinya? Karena hikmah anu kadua disyariatkeun dihitan ieu karena dina eta khitan tea aya pembersihan tina najis, pengamanan tina najis, pembebasan tina najis.
Karena kebiasaanana nu kahampangan mun aya kulupan eta bakal nyangkrung walaupun sekedih dina eta kulupna. Maka teu bisa bersih ieu teh. Hese bersihna. Hese bersihna ieu najis dina kulup ieu. Di mana aya najis maka salatna teu sah. Kan? Mun tawaf, tawafna teu sah. Sakur ibadah anu disyaratkeun kudu suci tina najis maka teu sah. Jadi khotib khutbah Jumaah teu sah. Naon sababna? Ieu khotibna can disunatan. Eh? Jadi imam salat teu sah. Naon sababna? Ieu nu salat can disunatan. Nama kita sah dan nyangkrung di dinya cika hampanganana. Tuh. Jadi si horeng dikitan terek ngesahkan sholat. Ari urang ngawarah budak teh. Ngawarah budak ya. Ngawarah budak ibadah teh timimiti umur sabaraha. Ieu anak kudu diwarah teh sebenarnya timimiti inget teh. Timimiti ingat. Kudu diwarah ya budak teh. Malah ya, dina keterangan mah timimiti diais. Minal mahdi tina aisan. Kudu geus diwarah anak urang teh. Sina mineng ngadenge jenengan-jenengan Allah. Ngajan can ngarti. Tulu ya ngawarah mah. Ngajan can ngarti. Ngan lamun hubunganana jeung urusan sholat. Jeng urusan ibadah moal sah jalma ibadahna angin eta jalma teh kudu geus tamyiz. Naon ari tamyiz teh? Ari tamyiz teh ieu budak geus ngarti. Najan can baleg. Kumaha cirina ngarti teh? Geus bisa cecewok ku nyalira. Pikeun? Geus bisa dahar ku sorangan atuh geus bisa ngabedakeun rupa ieu beureum ieu hejo ieu biru dah ieu ciri tamyiz rata-rata tamyiz teh dina umur 4 tahun rata-rata ayeuna rek sah kumaha salat ieu budak ketika ku urang dididik tapi can disunatan. Lamun teu disunatan berarti urang ngadidik salatna ge angere sosolatan, moal bisa ngadidik salat anu bener. Nama ke sosolatan panaya najis. Anu ngahalangan sahna salat. Dekumaha disebut sah salatna? Maka di mana urang hayang ngawarah budak salat nu bener, tah kapaksa kudu di sunatan heula. Itu dina pas tamyiz nincakan 4 tahun sunatan heula keur naon maksudna keur ngaluluskeun tarbiyah jeung taklim didikan nu jadi kolot nu jadi guru gitu kan kanu jadi anakna nu jadi guru kanu jadi muridna teh sangkan ieu salatna sah kan sangkan salatna sah. Najan can wajib, najan can wajib. Sing ingat bahwa ibadah budak anu can baleg hiji hukumna sunat kaduana ku Allah ganjaranana di samping keur eta budak oge ku Allah ganjaranana 100% dibikeun ka indung bapana. Atak untungna urang ngawarah budak urang kana bagbagan agama diajar ibadah teh keur sa untungna teh keur urang indung bapana keur budak mah diajar puasa Ramadan da keur manehna mah sunat teh anger dibawa salat ku urang ha keur manehna mah sunat we anger tapi keur urang ganjaran anu pohara tina ladang ibadahna anak ti iraha teh. Anak urang ditarima ibadahna ku pangeran ti mimiti tamyiz. Betul kan? Ketika urang rek ngawarah salat anak urang geus tamyiz masih kene can disunatan, mah bisa salatna
bener mah bisa. Najan bacaan anak fase, najan rukun-rukun usajena jejeg. Aya keneh hiji deui syarat salat. Naon syarat salat teh? Bersih tina na. Bersih tina najis, aya dina kuluh nyangkrung naon? Najis gitu kan. Teu kaasup hukum jero najan teu katiku kung teu katinggal iku panon oge. Bab najis mah gitu kan. Kuluh teh najan di jero hukumna luar. Bab najis mah kitu. Siga dina baham bab najis mah. Dengan dina baham gitu. Nah, tina lak-lakan kadieu kaluar dina jero baham urang mun aya najis hukumna teh luar. Siga najis di luar, teu bisa disebut najis di jero teu sarua jeung beuteung. Aya dina jero beuteung pan aya najisan urang teh nya, aya kotor aya teh mah jero, teu nanaon jero mah. Ngan ieu dina lak-lakan kadieu hukumna luar. Bila mana aya najis nyangkrung dina waos urang, contoh seperti mana ayeuna aya kumur, obat kumur nya, obat kumur anu eta teh nganggo alkohol, gitu kan? Kan seueur aya nu free alkohol teu nganggo alkohol, aya anu nganggo alkohol. Meunang mun urang kumur rek ngabunuh kuman, ayeuna ku kumur nu nganggo alkohol, meunang ngan ulah kateleng. Ya kan? Kudu bener-bener diraksa ku urang kakemuna. Hanya keur ngabunuh kuman wungkul geus kitu tuluy kakemuan deui sabab naon? Najis kitu nya. Urang can kakemu, teu kan? Ari luar mah bersih, ngan jero aya najis, dukul salat, jadi henteu salatna. Teu jadi. Seperti mana deui? Seperti najis anu dihampura dina bab dahar tapi teu dihampura dina bab salat. Contoh seperti mana ngadahar lauk cai anu leutik ukuran sakieu mah nya, ukuran segede curug, siga teri, siga rebon, siga genot kitu tah nya. Siga naon deui? Geuningan anak jaer. Ya, anak jaer. Apan tara dibeset heula beuteungna teh sok dilaan taina tara dilaan goreng-goreng rebon ge nya. Dahar kumaha eta? Meunang apan eta teh aya kokotoran, eta teh aya taian dihampura dina bab kadaharan. Dihampura dina bab kadaharan. Ngan sing inget dina bab salat teh dihampura. Di dia dina waos dina baham urang ya aya najisan. Ari bab dahar dihampura, ai bab salat henteu. Urang teh geus dahar teh. Kul we salat kitu. Teu bisa, teu jadi salat teh. Can bersih mah kekemu gitu ngosok waos gitu. Pon kitu deui sambel make tarasi. Apaan tarasi teh gitu kan? Eta teh pantina teri gitu kan, tarasi teh gitu lin. Nah, sarua eta teh najis eta teh ngan dihampura dina naon? Bab didahar, gitu kan dihampura, tapi dina bab salat mah teh dihampura. Bila mana rek salat, wayana kudu kekemu deui sing bersih. Ulah jol Allahu Akbar, komo jadi imam, komo jadi imam jumaah mah sa masjid nu jadi salat aja. Ya masjid. Hah? Kartos ente. Tuh. Ya. Singet ta. Catet ku urang, ya, catet ku urang. Nah. Jadi salat mah jeung tawaf disyaratkeun kudu bersih tina naon? Pon kitu deui khutbah. Disyaratkeun kudu bersih tina naon? Tina najis. Nah, mau bisa, ieu anak urang salatna bener, sosolatan we anger. Urang geus mun ngawarah anak urang salatnya ngawarah sosolatan we anger. Dabongan. Tah can disunatan mun hayang bener ngawarah salatna, anak urang bener salatna, sunatan heula. Gitu kan? Di mana cere bus kana umur tamyiz nincak ka 4 taun sok buru-buru tah sunatan gitu kan.
Tah kitu ai diurang rata-rata sok rada gelede geus 6 taun kakarak disunatan kitu. Kumaha diajar salatna da ngaco. Teu kan? Sesolatan da anger atuh meureun moal jadi ganjaran ka budakna moal jadi ganjaran ka kolotna. Hah? Kumaha jadi ganjaran? Nah, meureun atuh teu disunatan heula kitu kan? Tah kitu. Kartas itu Tung Hes Kartas itu tuh. Kaitan hikmah nak dihitan itu ujung naon bete ujung bab kesehatan dua jeng bab naon deh ibadah sahna ibadah sholat. Ari sholatnya dihangna agama. Sajal manu ngadegen sholat, eta jalma ngadegen agama. Sajal manu ninggalkan sholat, eta jalma ngaruntuhkan agama. Jadi hartina hitan teh si horeng sabab musabab wasilah ker ngadegen agama. Ya, tohaga tanya tanaga hitan teh tohaga si orang hitan teh keur ngadegeun naon agama sabab tuh salat teu bisa sah angin kudu bersih tina naon najis. Nah, jeung nu katilu hikmahna di hitan teh sangkan urang teu kadeukeutan ku setan. Nah kumaha kitu sabab setan mah resepna dina najis. Mata geningan WC, WC mah paragi naon cenah? Paragi naon monokna setan. Sayang imah setan, hayang nyaho imah setan, paragi monok setan. Di mana? Di WC, mata di WC ulah sok betah teh. Di WC mah kudu eta mah darurat we nya kitu, bakating aya piceuneun, mahnya dipiceun di kamar. Mainnya dibicin dina kasur di tengah imah, ya jang? Tuh, bicin kan itu ke WC, kan? WC mah resepna dina najis-najis. Nah, di mana awak kurang ayah najis? Iya dipikir resep ku setan, gitu. Urang teh terus di deketan setan. Maka haram jalmanu muslim tadom mukhbin najasah. Haram jijibrugan ku najis dina awak, dina pakaian, diantepan. Najan cikih murang kali tong diantepan lila-lila teuing kitu buru-buru cuci deui bersihan deui dina kasur gitu kan. Terus dina naon deh dina lantai kamar urang, di lantai bumi urang. Ulah nepi ka aya najisan sabab lamun teu disucikeun imah urang tina najis kan. Imah urang teh kaenterupan ku setan wae. Ya. Kartos. Kartos. Nah, sabaraha hikmah nu kasabari tah? Mainnya kedua deukeut-deukeut kumaha? Hiji. Ya, hubungan jeung kase. Dua hubunganana jeung naon? Ibadah salat, tawaf. Naon deh, khutbah. Tuh, ieu hubunganana jeung ngadegeun agama yeuh, teu kan? Tilu jeung naon? Hubunganana jeung keamanan tina setan. Kaopat hubungan ieu hitan teh jeung masalah doa. Bahwasanya nu jadi sababiah gancang diijabah doa bila mana ngaduana teh dina kaayaan bersih tina najis. Ya, mata ahli doa mah selalu bersih tina najis. Badan, pakaian, tempat gitu nya bersih tina najis. Satungtung aya kulub ya nu can dihitan didinya aya najis. Tuh susah diijabahna doa teh susah.
Tak ulah rasap jiji berugan ku najis. Susah dijabah na doa. Hayang gancang ijabah doa, kudu bersih tina naon najis. Di samping bersih tina hadas seperti boga wudu rantanya. So, di mana hayang gancang ijabah doa teh kudu bisa ngukut wudu. So, kaditu kadieu boga wudu kitu. Bersih tina hadas, bersih tina najis. Ieu hubungan ujung urusan khitan ya. Ya. Nuka sabariji kaopat. Kalima ka genep ka tujuh engke deui. PR kemun aya nu disunatan deui nya. Lamun eueuh-eueuh teuing saha we atuh nu geus disunatan ge sunatan deui. Alhamdulillah keun urang teu leun dihandeuleum sieum urang tunda dihanjuang siang sapu nyere pegat simpai paturai patepang deui ka urang buni buana khususna jeung sekitarna nya ieu pribados yeuh nyangakeun boboran siam najan geus luncat ti sawal oge keun bae. Ya paribasa lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali gitu. Minal aidin wal faizin taqabbalallahu minna wa minkum siamana wa siamakum. Hampura tina segala kalepatan kaluputan. Ya kasadayana ke urang budibuana khususna. Ya urang banyaran dia. Ya. Rupa-rupa we itu kan. Kurang ditu kurang bil tak itu kesadayana ya hah kurang jareget oh itu jaregetnya oh salah yang kurang jareget itu kurang jareget gitu ya kurang jareget hampura sing bersih ya nyangakeun boboran siam kesadayana ayeuna teh pribados teh isuk-isuk di antosan deui di Islamic Center di Sumedang bade praktek manasik haji sa kabupaten Sumedang ya ini teh kulumpatan we hampura ka sahibul bait mah bisa ka imah heula imah ka panggung turun deui we kitu nya sabab ka imah mah totonen hees ka ditu na teh geus lungleng kitu nya ya tos heula adana sakitu moga-moga dina ieu riungan nu mulia wasilah ia riungan nu mulia sadayana dosa perdosaan urang sing dihampura ku Allah sakabeh aib urang sing ditutupan ku Allah darajat urang sing diluhurkeun ku Allah dijauhkeun tina sagala kaawanan lahir batin dunia akhirat dijauhkeun tina zalim tina jahat tina jahil tina aniaya tina hasud dijauhkeun tina kadzaliman makhluk jeung tina awan-awan takdir. Oge moga-moga sagala pamaksa dan urang nu hade di munggo Allah sing dikubur ku Allah sing paranyang umur bari sehat walafiat pinuh ku rahmat pinuh ku barokah pinuh ku kahadean pinuh ku rizki ya pinuh ku taufik hidayah ti Allah taala dina waktu maut sing husnul khotimah dina waktu maut sing husnul khotimah dina waktu maut sing husnul khotimah wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam al fatiha wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.